Duh euy. Euy aing mah. Kembang semahal-mahal kieu galari kieu. Duh. Bersihan apa mah ripuh tuh ya. Kapok pokokna mah aing urusan si Monong mah. Dek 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 aing lah. Kembang semahal kieu euy. Pangkat naon ge lah. Oh. Ayeuna jedek, nang kitu eh. Yang serius Aing gitu. teu balik pisan si Mono urusan teh. Emang masalahnya sih? Oh, nah aing perpanjang KTP. Oh, 2 jam ngantri ge aing kesel ongkohnya, duit dicaplok ti heula. Tinggal heul keneh wae aing pusing. Mana KTP na? Ah, tinggal sia we terus teh tah. Aing perpanjang KTP teh. Ih, ini beres ya. Beres kumaha? Perpanjang. Tuh, asyik deh ningali itu mah. Iya pondok keneh. Aing suku kumaha tuh? Ya, panjang maksud aing teh, panjang KTP panjang. Aduh. Terus asup ka jero. Bener aing. Jadi yang salah apa dong si Cendi. Tah, tinggal. Ayo, mas kieu mah. Bantuan ngago sampah eh. Kadang. Naon? Bener geus kepikiran heula yuk. Ih, aing keur karasol kieu. Yo, aing cekan heula. Kumaha Ieu panggotong yuk. Reklamasi teh. Itu baru bisa pikiran maneh yuk. Si lain. Tah, kena dia. Hop. Diuk di dinya tah maneh. Lu kumaha? Nah, diuk di dinya. Tah ngobrol jeung sampah, aing pusing ah. Tah, sia tah mah nya. Goblok teh. Aing kita ngobrol jeung sampah. Dia ngomong-ngomong, kumaha kabarna? Lila tah bengi di urang euy. Amprok-amprok. Di bukurna nya. Urang nya euy. Yang mah sehat we nya. Sehat awak mah da kangen ge babari nya. Ampun.